Dalam satu riwayat dikatakan ketika Allah menciptakan pertama yang Allah ciptakan itu akal. Ya, pertama yang Allah ciptakan itu akal. Ketika akal diciptakan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Man ana wa man anta?" Cek saat cek Allah kait akal. Ketika pertama kali diciptakan, cek akal, anta Rabbi atau anta khaliq wa ana makhluk. Anjeun teh nyata pangeran kaula, anjeun teh khaliq anu nyiptakeun kaula, anjeun teh Allah nya Tuhan sekalian alam, wa ana makhluk, sedangkan kaula teh makhluk. Itu akal ketika diciptakan oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung mengaku dia mah. Ya. Jadi ketika disuruh, "Hei akal ke sini." Ketika diciptakan itu, ketika disuruh menghadap, akal menghadap. Ketika akal suruh pergi, akal pergi. Dan ketika ditanya siapa aku dan siapa kamu, akal langsung mengaku, "Kamu adalah Tuhanku dan aku adalah hamba-Mu." Cek sate, cek akal. Terus yang kedua, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan nafsu, pertama ketika nafsu disuruh diciptakan oleh nafsu teh, titah menghadap cek Allah, cicing. Ya. Boro-boro titah kali itu titah menghadap oke, cicing. Terus ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Siapa aku dan siapa kamu?" Ana wa anta. Sopan teh kira-kira kok gitu. Urang boga anak ya, diurus ti leuletik. Ya geus gede teh. Yang saha maneh teh? Jeung saha ieu ya? Ya, saha maneh? Maneh urang-urang. Kesel teh kira-kira. Kurang kan anjeun teh ma kaula, anjeun teh bapa kaula anu ngalahirkeun, anu ngurus, anu ngadidik, anu nyakolakeun, anu masantrenkeun. Ieu teh anak emak nya kudu nurut ka saha teh? Ka kolot. Kuduna mah kitu. Ieu mah maneh nyebutna ge maneh, sia-sia aing cenah kasal teh kira-kira. Waduh, ya budak langsung jiga nama nyokot bedog golotna ge. Murus tunjung sia cenah meureunana. Ya daripada nyilakakeun ka aing di dunia komo di akhirat beureung ku aing di ayeuna ditebas leherna tah. Cek bahasa kasar kan gitu. Sebenarnya teu sopan. Ya, dia lahirkeun diurus ti leuletik, aing keur nginam kuat ngesang-ngesang cenah. Indung bapana teh kuat ngesang-ngesangin sia teh. Encan ngurusna nyusuan dan lain sebagainya. Ketika ditanya sudah besar, dia tidak mau hormat terhadap orang tuanya, ya. Boro-boro ahrobaran teh nganteran dan lain sebagainya pada duit hormat oge geus teu aya. Ditanya saha maneh, saha ieu? Maneh urang-urang tah. Nyeri hate pasti sa nu jadi kolot. Allah ku nafsu digitukeun, ya. Ana wa anta, kaula maneh. Dikerebekkeun saha teh si nafsu teh di neraka jahanam selama 100 tahun. Ya, dikerebekkeun eta nafsu di neraka jahanam selama 100 tahun. Diangkat deui tah, ditanya deui, "Waman ana waman anta?" Siapa aku dan siapa kamu? Urang-urang maneh kitu kana. Eta berhal geus dikeum sudah direndam di neraka jahanam selama 100 tahun. Masih seperti itu. Ana wa anta. Ditanya ku Allah teh kitu nya. Maneh urang-urang mencek bahasa urang mah. Terus dikerebekkeun deui di neraka ju. Neraka ju teh nyata neraka anu eta tah neraka luen teh teu dahar teu nginum nya. Dikerebekkeun deui selama siapa? 100 tahun. Diangkatlah sudah 100 tahun di neraka ju, di neraka kelaparan, maka baru ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Waman ana waman anta?" Siapa aku dan siapa kamu? Baru dia menjawab, "Kamu adalah Tuhanku dan aku adalah hamba-Mu." Karak ya, ketika dikeum, direndam di neraka anu penuh kelaparan mah main teh kakarak ngaku. Jadi meureunang talukeun main teh di bere neraka anu teu barang dahar teu nginum mah si nafsu teh gitu tah. Maka dalam satu riwayat disitulah asal mula diwajibkannya puasa itu, tujuannya itu adalah untuk litad ifi nafsu atau litad ifi syahwat, untuk meredam syahwat kita, supaya kalau kita makan tidak berlebihan, kalau kita minum juga tidak berlebihan, pun ketika kita tidur pun supaya tidak berlebihan. Intinya nafsu kita itu yaitu tadi, jadi taluk kasate, tunduk kasate ke Allah Subhanahu
wa ta'ala dengan kita berlapar-lapar puasa.